disabut kudu Maha Agung lantaran dipaehan ku maneh telebar teu mapek wae dan nyawa mah di mana dicabut dibikeun deui. Jadi faradul hajja liman istata'a ilaihi sabila. Wassalatu wassalamu ala man qad ursila Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi dawi maqatil ula. Amma ba'du, qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hajju ashhurun ma'lumat. Faman farada fihinal hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Tajawwadu fa inna khairaz zadi taqwa wattaqun ya ulil albab. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illal jannah. Wargi kaum muslimin muslimat rahimakumullah, mangga urang sasarengan ngadoakeun kana pada angkat ibadah haji sasarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna wa ahlana biha hijja baitikal haram wa ziyarata qabri nabiyyikal karim alaihi salatu wa taslim bil afiyati wassalamati wa bulughil maram wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ja'alhu hajjan mabrura wa sa'yan mashkura wa dhanban maghfura wa amalan sholihan maqbula wa tijaratan lan tabur ya alima ma fis sudur akhrijna ya Allah minadh dhulumati ilan nur. Amin amin ya rabbal alamin. Ibadah haji teh ibadah anu pang mahal-mahalna, sanes mahal ongkosna. Da ongkos haji lamun 2 miliar murah, lamun hajina mabrur jaminanana surga, murah kabina-bina. Nu mahal manauna izin ti Allah subhanahu wa ta'ala. Nu mawi wargi urang bapa sakali mama sareng nusane sabada angkat ibadah haji tos kawidian ku Allah subhanahu wa ta'ala bade angkat tahun ieu malah kaping nege tos tangtos kaping 25. Moga-moga widi Gusti Nu Maha Suci ieu parat nepi ka dugi ka ditu hajina haji anu makbul kalayan tiasa tepang di sareng urang ngingkeun barokah ti marantena hasil tepang sareng Makkah Mukarramah sareng makom Rasulillah sallallahu alaihi wasallam di Madinah. Sakali deui nu mahal teh sanes ongkosna, tapi widi ti Gusti Allah. Mata kurang mun hayang apa katana suci Makkah ngarah menang jaminan surga mun hajina makbul teh
urang ulang jejeritan hayang payu sawah atau jejeritan minta duit, minta izin biti Allah subhanahu wa ta'ala. Laku izin Allah mah daya sesah segala rupi nyuhunkeun ka Allah. Bari usaha lahir nyuhunkeun ka Allah subhanahu wa ta'ala hoyong kawidian ku Gusti sok sana surang seueur dosa hoyong ditepangkeun majeng tanah suci Makkah Madinah bari tiasa ngalaksanakeun ibadah haji. Dina ibadah haji umumna mah sagala rupa ibadah udagan urang teh dua, hiji hayang jadi haji, kedua hayang diterima. Ngan anu jadi pasti kan pasti diterima, nganu diterima pasti nu jadi. Da Allah mau nerima ibadah nu teu jadi. Satos teh udagan ibadah teh rek salat rek puasa ibadah haji naon we sagarupi ibadah udagan teh dua, hiji hayang jadi, kedua hayang diterima. Kernaon ibadah loba lamun teu jadi, geus jadi kernaon lamun teu diterima ku Gusti Allah. Ngan sakali deui nu diterima teh pasti nu jadi, nganu jadi can bubuh diterima. Urang tentuan sugan rada ngerti. Urang daek pepelakan nyawa ngebon hayang naon, kade ulah hayang ujug-ujug panen hayang jadi we heula. Keur naon melak pare 2 hektar mun teu jadi, geus jadi hayang panen, nganu panen pasti nu jadi, nganu jadi can bogo panen. Jelema dagang hayang naon, ulah ka hayang bati hayang payu we heula. Keur naon dagang toko boga 4 jonggo 8 itu payu. Di mana geus payu kakara hayang menang bati, nganu menang bati pasti nu payu. Nu payu can bogo menang bati. Da loba jelema payu jeung toko-tokona hutang anger can kabayar. Hiji deui ibu-ibu sok daek masak hayang naon teh? Ulah hayang dahar, hayang asak we heula. Keur naon ibu masak ti isuk nepi ka jam 11 lamun teu asak-asak. Nganu haung geus asak tah. Yang didahar, nganu didahar pasti nu asak. Disuguhkeun gapa-gapa nu didahar ku caroge ibu teh pasti nu asak, da caroge ibu tara ngahakan beas. Nganu asak can bogo didahar. Aya nu asak teu dituang? Aya. Duka tos aya nu nyuguhan atawa teu asak. Ceuk ibu teh asak bari di suguhkeun tantang nu didahar da nyuguhkeunana nyodorkeun deungeuna bari teu sopan, bari teu di baju-baju acan ukur make kutang bari talina geus pegat sabeula. Atuh susu aplek-aplekan mending lamun susuna kawa susu parawan dan jika balon kurang ngiup yang kempesnya beye cekur teh batuk di tukang deh nyodorkeun sayur bari bersin gejlok we leho kana sayur didahar mah padahal asak padahal disuguhkeun bari lapar salaki teh aya neuleuh nu nyuguhkeun kawas kitu moal diterima. Tah ibadah urang oge sing jadi heula geus jadi kakara hayang diterima ku Allah. Nganu diterima sakali deui anu jadi. Da Allah menerima ibadah nu jadi, nganu jadi can kudu diterima. Kudu kumaha yang jadi sing hade praktek mah kawa salat sing halus rukun syarat rukunna
sujudna sing halus kalau bajal salat nu teu ditarima malah aya keterangan aya jelema salat 60 tahun teu ditarima saeutik-eutik acan cek sahabat non magina Gusti eta keur salatna bari maling nya kumaha jamaah salat bari maling cek Kanjeng Nabi la yatimmu ruku'aha wala sujudaha teu sampurna rukuna teu sampurna sujud da terjadi ruku teh sing lempeng sampean sing pacek dipunuk mastaka tolong nepi ka bujur sing lempeng tulang tolong ulah melengkung atau ditungkulkeun sirahna komo dicengkatkeun mawi padiogina urang tolabul ilmi gitu tah dina salat dina puasa dina zakat dina sedekah ge hiji kudu ikhlas kadua kudu halal nu dikaluarkeunana katilu kudu di jalan Allah Subhanahu wa taala salah sahiji nu tilu eta teu aya we boro-boro ditarima bari diganjar jaga moal teu jadi acan tah ibadah haji kawas tadi hiji sing sareng rukunna jadi bidang mah ibadah haji teh pokok utamana dua katilu jeung sunahna hiji sing sampurna rukun haji kaduana wajib haji katiluna sunah haji kakantun rukun haji hiji terjadi haji kudu balik deui tahun haru mending mun buka keneh duit jabalila deui matak ti dieuna kudu sing asa heula matak ibadah haji mah kudu kuat pesak kuat fisik kuat paseuh di dituna ulah pasek cek Allah laro pasa wala kusuko wala jidala komo jidal mengadon pasea di gitu tadi sampurna oge rukun haji da moal ditarima ka Allah pantat itu ya lamun hayang jadi sing sampurna syarat jeung rukunna lamun hayang nepi ka ditarima kudu bari ikhlas jelema salat ikhlas ka bina-bina dar salat subuh babani ku ikhlas nepi ka 6 rakaat ditarima mah kan ikhlas terus tadi panggeuleun-geuleuna boga pamajikan nyuguhan bari celedok komo bari bereusin ngagubrakeun leho sagede cacing bae alus suguhna mah asak bari ngeuneuh da moal di darat ibadah urang ge dialus-alus ari teu ikhlas mah moal ditarima sakali deui dinya alus praktekna atawa hada ikhlas ka bina-bina ngan salah praktekna ayeuna praktekna dialus-alus mun salat wuduna alus da meunang guru jeung boga ilmu Fatihahna pasehat da meunang diajar ti ustad ruku sujudna sampurna ngan hanya kal ngalus-ngalus salat teh hayang kapuji lain ikhlas karena Allah maka geuleuheun Allah ka jaman ibadah bari teu ikhlas wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin tadina ibadah haji nu kudu diperhatikeun kurang nu bade angkat ibadah haji hiji naon teh rukun haji tangtos apa bapak mana teras dibimbing ku buya hiji niat plus nganggo awan ihram dua wukuf di Arafah katilu tawaf ibadah tadina tawaf dina tawaf teh nganggo awan ihram mimiti niat tawaf teh di
rukun Hajar Aswad. Salamina tak nu palih kenca teh kudu aya di arah Ka'bah. Teu meunang nyang hareupeun dada ka Ka'bah, teu meunang nu kangen Ka'bah, batal. Nu mawi ge dina bacaan doana nu kenging nulis mah rupa-rupa teh kurilingan ka hiji beda deui, kadua beda deui. Kayak urang teu apal ada dibaca bisi kadumpak ku batu dari tiluan toam nepi jutaan. Kagilegeun wayahna eureun mundur deui nepi pahmana ngagileug. Dan yang penting mah dina waktu eta teh urang sing hade praktek bari ikhlas dzikir ka Allah nu mana we. Bisi teu apal mandi ini geus ngapalkeun anu apal we. Kurilingan ka hiji subhanallah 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 terus bari carana kieu memang sambil nyunahkeun mayun heula ka kiblat ka Ka'bah dina rukun Hajar Aswad. Tapi melang di mana orang paniat kasadekeun kudu mundur deui balikan deui matuh ngigir sabatos dia supaya anggar bismillahi Allahu akbar. Tuluy nguriling ka ditu. Kade bisi urang sono manten ka Ka'bah Baitullah tawaf can 7 kurilingan urang geus wani nyapa Ka'bah atawa andel jasa urang kana Ka'bah batal lagi. Terus nguriling ka ditu. Kawas urang rek muka botol pan nguring teh kan. Da mun cek kopi ge kade kudu ka dieu dah. Ulah ka dieu. Muka baut ka dieu. Patos lancar muka na rahmat Allah. Tapi contoh anina tawaf. Dan dipuyekeun ka dieu mah kapalih katuhu kalau beuki mangeuhan macet. Sok ka mana macekeun kopi? Ka mana? Bolak-balik. Ngopi na geus beuki mun sekeuntan becus. Adeuna teu dipucok. Kami mah tanpa. Angeun sarua kan. Kasih tahu apa gitu? Oh, sekeliling terus. Di rukun Yamani di ditu eta mah teu kudu dikejuk cekap bismillah Allahu akbar. Tong di kitu. Engke kurilengan kadua nya nya teh. Terus gitu. Kade usahakeun. Mun teu apa doa-doa anu meunang apa maca teh dibaca bisi dikalikeun bisi kadua ku batu. Dituntun itu apa mah ada bahaya. Sebelum Allahumma huma as'aluka luka. Kuma tadi apa dikir apa? Dan kami apa lagi surat Yasin sakulilingan Yasin. Sakulilingan kabarok. Kulilingan waktunya. Teu apa eta tadi teh subhanallah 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 subhanallah. Alhamdulillah alhamdulillah kuliah kadua Allah pang tadi teu nyara ku batur. Allahu akbar Allahu akbar. Tapi aya tertarik berarti. Aya dari ini. Aya tertarik gitu. Kami mapal ge robana. Bukan balik ka dia disebut haji robana. Kuring terus tawaf ibadah tuluy sa'i tahalul tartib jadi itu teh haji utamana dina tawaf kudu boga wudu batal wudu urang heula di dinya wudu deui teruskeun kana ka ditu ari sa'i mah teu nanaon teu disyaratkeun boga wudu tahalul jadi we haji lamun ninggalkeun wajib haji rukun haji hiji sakali deui bisi nu geus ka Mekah ge bareto tadina di dieuna kabar ku hayang jeung kabar ku duit ngajina teh geus teh can jadi boro-boro ditarima hajina angger we tanggungan teh can tamat nepi ka poe kiamat. Ari wajib haji mah
mun dikatinggalkeun eta teh teu ruksak haji ngan kudu bayar dam. Aya khusus damna kawas ibu nutupan pameundeung bapak nutupan mastaka kunaon wae atawa kolor teu dielaan pandi ditu mah cukup galeh pamogeun teu meunang make nu dikaput cukup kain teh dua hiji nu dipake samping nu kadua dipake nutupan tak nu bagi kecak kadi sakitu pakaian teh atuh meureun ku guru anulan bae kuring kamari kakumpul bagian awal di Madinah heula aya ifrad pan 22 wae guguran heula geus sungguring di papan walah jaga maneh ulah bakaya pada sejarah ya kamar barokah sih teh geus tahan kamar barokah belum mikirkan karena barokah gua pan ngarang barokah di itu mah pan hiji kahandean teh ditulis 7.100.000 sagejos leuweureuh 100.000 gejos di dieu naon barokah sagala rupi lamun ninggalkeun sunah-sunah haji teu kudu tahalul teu kudu dam bari teu ruksak haji ngan ngirangan kasampurnaan ibadah haji. Lamun di salat mah ninggalkeun hiji rukun we teu tumanina dina ruku teu jadi we. Salah Fatihahna teu jadi we. Kalimat sholawat dina tahiyat teu jadi. Tuluy urang ninggalkeun naon? Sunah abad teh eta mah sujud sahwi eta gambaranna teh. Ninggalkeun sunah-sunah mah sunah hayat teu ruksak haji salatna bari teu kudu sujud sahwi ngan ngirangan kasampurnaan dina salat. Sakitu nu digawe urang teh. Rukun haji, wajib-wajib haji sareng sunah-sunah haji. Jadi eta teh jadi mabrur. Pangna urang nepi ka pintu mabrur teh hayang nepi ka makbul. Makbul teh ditarima ku Gusti Allah. Ngadeugetan kana makbul di mana geus mabrur. Ngapalkeun sakitu we nu penting. Dilampahkeun ke. Tapi kakaran nepikeun ka jadi teh. Can puguh ditarima. Mun hayang ditarima kudu kumaha deui atuh? Kudu sengoba mawa bekal lain duit lain dahareun tapi maka takwa ceuk Allah fatajawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Naon atuh cirina takwa? Anu patali jeung tauhid, patali jeung hubungan jeung masyarakat, patali deui jeung akhlak, nu patali jeung tauhid. Didawuhkeun ku Allah, zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Kamana-mana we oge da urang teh geus makal takwa dijamin ku Gusti Allah. Lain di ditu wae. Di dieu keneh hirup kumuh di alam dunia lamun geus mekal takwa sagala urusan ge gampang. Cek Allah wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Sajama takwa ka Gusti Allah yaj'al lahu maka ngajadikeun Allah kajama nu selalu membekal takwa. Ka mana? Di imah, di luar, di sawah, di pasar, di ngumpulung jeung jelema bisa kersorangan mekal takwa
jaminan Allah nu kahiji yaj'al lahu makhrajan. Ku Allah Subhanahu wa taala bakal dijadikeun keur eta jalma teh dijamin ku Allah aya jalan keluar, makhraj, jalan keluar tina sagala rupi kasulitan. Lamun jelema geuring moal diantep ku Gusti Allah nu takwa, buru-buru dicakeurkeun ku Gusti Allah. Lamun keur aya kasusah moal lila buru-buru digendi ku kapungan. Dari turun nangis katang Tuhan di Kusuma Suci ngan mualila mual diantep ku Gusti Allah jalma nu takwa di mana-mana ge. Dan nu pangheulana disangap jaga di poe kiamat ge di surga Allah jalma nu takwa. Jalma nu takwa. Salajengna wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Jalma nu takwa mah bakal dipaparin rezeki ku Gusti Allah teh tina jalan nu teu disangka-sangka. Tina jalan nu teu disangka-sangka. Hartosna jalma nu takwa mah lain bakal sulit nyangan rezeki, tapi bakal capai di memberi rezeki. Lain bakal susah nyangan harta, tapi bakal diudag-udag ku harta. Jalma nu takwa ka Gusti Allah. Jaminan ti Allah. Diumumkeun di kapungkur ku Allah, dibeja-beja ti baheula, diomong-omong di bareto. Janji Gusti. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Mata jalma norek ibadah haji termasuk kurang di mana we ayana kudu berbekal sagede-gedena saloba-lobana fatajawwadu fa inna khairal zadi taqwa. Kerabar bekalan maraneh kabeh mun hayang bagja dunya akhirat, salamet dunya akhirat, senang dunya akhirat, tentram dunya akhirat. Kerabar bekalan fa inna khairaz zadi taqwa. Pangalus-alusna bekal teh takwa. Mata geuning ku alus-alusna takwa jelema ti takwa sa kadituna teh la'allakum tattaqun. La'alla teh dua mana hiji litarodi tegasna ngarep-ngarep. Kadua mah ditahakuk lamun puasana bener mah nyata-nyata bakal jadi jalma nu takwa. Eta we dina Jumat pan disyaratkeun jadi rukun ban rukun khutbah teh salah sabiosna sajabah hamdalah tuluy sholawat aya wasiat takwa. Geuning terkhotib teh ayuhan nas dilakukeun. Ittaqullaha haqqa tuqatih. Ini takwa. Mangeuning aki-aki ngaren teh unggul. Cekin juna aki mending ngugungkan aki tergodona ngaji aki itu dan khotib mah kadang-kadang tengartieun euy bekal takwa. Naon takwa tadi teh jalma-jalma bejakeun ku Allah ciri takwa nu kahiji anu patali tauhid jeung Gusti Nu Maha Suci teh ceuk Gusti Allah zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Quran diturunkeun ka alam dunya teu mangmang deui teu ragu-ragu deui la raiba wala syaka teu mangmang deui teu ragu-ragu deui hudan lil muttaqin. Eta petunjuk pikeun jalma-jalma anu tarakwa. Nu mana nu takwa teh kahiji alladzina yu'minuna bil ghaib. Jalma anu iman kana alam ghaib, alam ghaib. Yakin yang kurang bakal pae, jeung yakin kurang sararea bakal kembali ka Gusti Nu Maha Suci. Bekalan ku takwa waktu singsiun ku Allah. Yakin dongeng baheula. Aya jalma sajodoh morakeun karek 72 tahun datang jeung salakina ka Kanjeng Nabi maksudna rek asup Islam Sumayyah
tos tepang jeung Nabi maca syahadat, beres maca syahadat resmi sebagai umat Islam. Bebeja pamit bade wangsul heula ya Rasulullah heuti teu Kanjeng Nabi, tapi kudu buru-buru deui ka dieu urang ngaji deui ame leuwih tontok iman aja. Ta eta para sadaya keyakinan jalma kaluar di bumi Kanjeng Nabi meunang sababaraha lengkah mah seorang geus diintip ku Abu Jahal disuga dipegat eta jelema. Tas di mana mani wangsul di Kanjeng Rasul. Bagaimana kami karena agama Muhammad, agama Muhammad dari Islam bener. Ditewak aja loh. Keluar siap, menteri keluar, baik disabat, dibunuh. Eta jelema nu kuat iman teh. Tibatan kami keluar tina agama Islam, agama Allah anu mulia, leuwih hade keluar nyawa. Siang murah ting kana nyawa, murah nyawa. Cek saha batur poni poek balik poek teh ngabelaan nyawa, nyeun imah dialus-alus make benteng make pagar teh ngabelaan nyawa. Daek berobat geuring saeutik ge buru-buru berobat ngabelaan nyawa. Kamari aya corona belaan ngajarodoh ke di imah, teh sieun kaluar nyawa. Mahal nyawa. Murah. Nah siang murah karena nyawa gelo saya siang itu nyawa mah murah kabina mahal kabina mahal kene Islam buktina murah di mana nyawa kami dicabut kudu Maha Agung lantaran dipaehan ku maneh telebar teu mapek wae dan nyawa mah di mana dicabut dibikeun deui. Cidina murah di mana dicabut dibikeun dan sababla nyawa teu dibikeun di atuh mah aya alam akhirat. Eta kuat keyakinanna. Sakitu-kituna mah murah nyawa. Cirina deui murahna nyawa dibikeun ka sararea kanu iman dibikeun, kanu kufur dibikeun, kanu soleh dibikeun, kanu doraka dibikeun, ka istri salihah dibikeun, ka awet cerewet dibikeun banyak orang. Kalau laki bager dibikeun, kalau laki goblok dibikeun, kalau iman kalau kafir nyawa dibikeun. Matak lamun dicabut pasti dibikeun deui. Teu sieun. Tapi iman Islam, lamun kami ayeuna kalna Islam heuh dicabut ku Allah iman kami moal dibikeun deui nepi ka alam akhirat, maka kami tetap mempertahankan iman Islam. Ngadenge kitu ngamuk tah saha teh Abu Jahal disabet beuheungna gelenceng nepi ka dicacak ceuk beja mah nepi sagede-gede peureup daging nepi tulangna dicacak. Eta sumaya belenyeh teh seurik bunga ningali salakina di cacak nepi ka maot. Ibu mah seurik meureun nah salaki pae bunga. Soalnya geus badami jeung satpam. Lain kalau yang kadenya mahal iman. Kami kajian orang kampung bari bodoh, tapi Allah nyaheun ka kami buktina kami ku Gusti Allah diberi kesempatan narima iman. Da iman mah daganganna. Iman mah pemberian langsung ti Allah Subhanahu wa taala, tapi sia sakitu pejabat, sia sakitu beungan. Dan ngabeleuneh teu pamajikan, kunaon mah diseurik bunga. Apa disebutnya bunga siapa lu manuga? Janji. Lain bunga kami boga janji jeung lalaki saja, kami boga salaki teu kawas atau hewan, teu kawas makhluk anu sejena, tapi kanjeuna kuat ngabela agama Allah, agama Islam. Tega keluar nyawa gitu ngan geus kitu segrup ceurik kunaon sia sakeun edan tadi lu ceurik ayeuna ceurik pada kelak jaman teu lain pada salaki kami bae
pangna kami seri teh teuing teh teu aya dari salaki kami manggeus pasti aya ridha Allah pasti ka surga heuk kami masih aya hirup di alam dunya sieun teu kawas salaki kami maot keur ngabela agama Allah agama Islam. Jadi siapa magal moal malah telah ngadua Allahumma tawaffani muslimin wa ahyini muslimin. Masuk dibaca beri urang sepada tawaf tulis sholat di penggeran makom Ibrahim masuk kata kali itu ngadua tanya gitu hari itu ngadua dia rabu pokoknya bukan di barang hari itu deh ada sesuatu amroh ngadua gitu tak doa gitu. Pasang dibacakan ini dia. Untuk wanita masa pada tawaf, kade di mana-mana dibaca. Ungata salat kade ulah poho ngadua eta. Allahumma ya Allah. Tawaffani mugi ngamaotkeun Gusti ka abdi muslimin dina kaayaan Islam. Wa ahyini hirupan abdi Gusti muslimin dina kaayaan Islam. Terido abdi teu sangem abdi Gusti bade hirup abdi maot abdi kajaba dina kaayaan Islam gitu. Sok bisa panangan mah eta. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawaffani muslimin wa ahyini muslimin. Paneta bahasa apa? Baca. Dawuh ka bagja anu pangbagja-bagjana kajaba maot mawa iman Islam. Sabab nu pangcilaka-cilakana jelema kajaba jama maot teu mawa iman teu mawa Islam. Ngadua gitu tambah nafsu tah ngadenge gitu langsung sumayah ditewak panangan anu katuhu sareng sampean katuhuna ditalikan dicangcangkeun kana tangkal korma sapanangan nu katuhu kenca nu katuhu ditalian sareng sampean nu katuhu kana tangkal korma sampean sareng panangan nu kenca mah ditalikeun kana kuda maksudna kuda rek dipecut bari pedang geus aya dina luhureun mastaka Sumayyah. Kumaha angger we Allahumma tawaffani muslimin wa ahyini muslimin. Sahabat ningali kitu lumpat ka Kanjeng Nabi, ya Rasulullah saroga Sumayyah parantos dicacat. Salajengna Sumayyah ayeuna di kaayaan dicangsang sampean katuhu ken sareng sampean katuhuna ditalikeun kana tangkal korma anu kenca mah sampean sareng pananganna ditalikeun kana kuda bari pedang tos aya di luhureun mastaka Sumayyah bari terus diancam terus dibibita mun kaluar tina Islam bakal diberi hadiah tapi lamun anger bakal disabet kuda dipecut sirah disabet supaya ngabaraga dibelah jadi dua nepi kapala kakangan. Nabi ngupingeun kitu munajat ka Nu Maha Agung nyarioskeun kaayaan umat lungsur Jibril ceuk malaikat Jibril bejakeun ka Sumayyah buru-buru ngaku keluar tina Islam ku bibir tapi kade hate mah tetep iman ka Gusti Allah ngarah bisa disalametkeun. Nabi binga sahabat diutus salat kan itu hanya buru-buru tepungan Sumayyah bejakeun buru-buru geura ngaku keluar tina Islam ku bibir tapi hate mah kade kumaha diwaroskeun Sumayyah buru-buru hiji sahabat manten budak rek dipecut kumaha jeung Sumayyah ablighu anni Rasulillah salam pangnepikeun salam kami ka junjungan alam kekasih kami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Heuh ka ditepikeun salam buru-buru. Kumaha jawabna? Anna Sumayyata
allati taharahullahu qalbaha la tastati'u an talussa lisanaha bi kalimatil kufur. Nu ngaran Sumaya nu geus dibersihkeun ku Allah hatena tina kubur kana iman, tina maksiat kana taat. Teu rela kudu motoran deui hate kaula boro-boro pulang sungguh hate ku bibir teu wani. Kaula kudu ngamotoran hate kana hate kami ku kakuburan deui. Boro-boro ku hate ku bibir teu sahu. Bari ucap deui Allahumma tawaffani muslimin wa ahyini muslimin. Kuda dipecut, pedang disabetkeun, barak saja saraya saja jadi dua, sabelah di bawah lumpat ku kuda, abu getih atret-atretan sama panjang jalan. Sahabat terbiak lumpat dengan Nabi, ya Rasulullah, salam di Sumaya, anjeunna ngucapkeun kitu, anna Sumayyata allati taharuhu qalba la tastati'u an talusa bi kalimatin. Teu sangeun Gusti, anjeunna rela keneh maot tibatan kudu motoran ku boro-boro ku hate ku bibir ge alim. Kumaha Gusti etos kitu? Isyhadu ya ashabi, saksikeun kumaraneh kabeh. Ana awala syahidatin, saya nampang heula nu moal syahid di antara umat-umat kami Sumaya. Jeung salakina ajeuna bakal langsung asup ka surga, moal aya hisaban, moal aya patakonan di alam kubur, moal menak nanaon siksa jeung sajabana bakal langsung ka surga. Padahal Sumaya teh can salat sekali-kali aja. Komajakan can puasa sapoe-poe aja. Can maca Quran saayat-ayat aja. Tapi kumaha ngajaga keimanan, ngajaga keyakinan. Sakabeh kahadian karai usaha Sumaya. Garwa Rasul mah sadayana dihisab heula memeh ka surga. Komo urang meureun lila hisaban teh. Dalam urang di ka surga amprok jeung Sumaya. Amin. Muga-muga. Amin. Itu keyakinan anu luar biasa. Hiji tah. Jadi urang teh ulah kudu tega naon kudu dikorbankeun asal ulah ngarusak agama Allah, agama Islam. Pan kamari mah zaman pandemi, karena ge pandemi demi duit, demi awak, demi pangkat, loba nu ngarusak Islam, Jumat diurun. Padahal ada di masjid mau aya naon? Mau aya virus, mau aya penyakit, mau aya corona, Nabi juga dawuhkeun. Kumaha cek Kanjeng Nabi? Innallaha idza unzilatil ahadu minas sama ila ardi surifat anhumul masajid. Di mana diturunkeun ku Allah musibah balai virus di langit ka bumi, maka bakal dihindarkeun ti jalma anu ngamakmurkeun masjid. Tahu sih ya? Di masjid mah aya virus, nu aya ge setan. Setan teh kajen urang digoda, memeh salat digoda. Teu eunang digoda, maksa we salat, der salat digoda deui. Kokomonan dina berjamaah, teu kaulawong we saeutik sup setan ngagoda. Komo kamari mah sameter. Di Masjid Agung sameter 20. Itu aya di jelema setan jelema deui. Tega jelema. Padahal ke zaman dikupai ku Kanjeng Nabi, kokomonan nu maca shalawatna bisa 10.000 we sapoe. Bekal ditunggu di Talaga Kausar. Gemeng urang alam didinya. Amin. Tong ka amin di 10.000 mah. Nya amin mah heula urang teh nya. Ya. Nuhun. Cirina cinta ka Nabi seueur maca shalawat. Dari kedua maca shalawat. Boro-boro Nabi jeung dikata wauheun. Jelema ngimpen teu panggil Nabi babaleuran, rek salaman ngabalieur deui. Ceuk eta jalma Gusti pan Gusti teh Nabi abdi. Nabi dadawuh teu Kanjeng Nabi sing saha jalma.
anu jadi umat Gusti Nabi lebih kenal ka umatna tibatan inung jeung bapa kan jadi anakna kunaon make teu kenal ka abdi teu bawa jeung Nabi seorang di kedua maca sholawat nya komo nyarek sholawat teh sing sieun ulah sieun ku pae ulah sieun ku pae dan ka masjid pae nu teu ka masjid pae pati-pati pae ja nu kegetol ka masjid ulah pae tas nyarek ka masjid na ulu kita ini barna sieun teh alabatan ku Allah batur mah yang harapan pedang sumayah mah jeung saroge yang harapan untuk kadeuleuh jeung sajaban make sieun kalau dia dianggo terus teh lagi wah kalau dia dianggo terus di pohon dipake virus virus teh kain pipi kudu diurus pipi diurus pepelakan nu pantes aya ditirus ati nu kudu diurus ta eta para wargi sadaya hiji tah takwa patali jeung kayakinan tok naon nu datang malapetaka ka urang asal urang geus ngaraksanakeun parentah Allah salilana aya dina pangraksa Gusti Allah dina maot oge buru-buru dibagiakeun ku Allah di surgana Allah Subhanahu wa taala. Pan urang mah teu sieun keneh copok mun pemerintahna jabatan sieun keneh copok jabatan tibatan coplok. Nya kitu. Sieun keneh coplok jabatan tibatan coplok. Anu miskinna kajeunting coplok iman tibatan saudara tibatan teu mangih rezeki belaan kudu salat kudu ngaji kudu ibadah budak-budak geus beuteung kan kada perintah Allah nu kaduana nu patali jeung ibadah tadi keyakinan tu kuat-kuatna iman tadi ge nu can ibadah pada kuat iman langsung ku Allah di ka surga sahid duana nu kaduana patalina jeung ibadah ubudiyah ka mana nu kaduana cukup zalikal kitab la raiba fihi hudal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaib nu kaduana wa yuqimuna shalah ngadegkeun salat teu wani ninggalkeun salat teh jelema da anu ngabedakeun antara jalma iman jeung kufur teh salat kamarina kita pirsa libat aya 6 hadis nyaritakeun eta antara jalma iman kufur salat jalma teu salat betul sawajib daek teu daek kufur aja cukup kajeun katerna Islam teh lamun masih ngalaksanakeun salat sidina iman kajeun keur sibuk dikantunkeun aya acara diecapkeun sare ge hudang heula ngadenge panggilan Allah panggilan Allah salat malahan zaman Nabi Musa aya jelema sumping ka Kanjeng Nabi Musa eta jelema sumping ka Kanjeng Nabi Musa alaihi salam nangis aya naon abdi teh dosa bari tos tobat ka Gusti Allah doakeun abdi singga terima tobat ku Allah Subhanahu wa taala dosa naon maneh zina itu zina Gusti abdi malah nepi ka leuneuh budak lahirana tuluy dibunuh ku abdi Nabi mupingkeun eta jelema ngadamun eta jelema nyaritakeun kitu saeta kaluar ti dieu ukhruji geula kaluar maneh bisi turun manten seuneu ti langit ka dieu bakal kaduruk kami gara-gara main dosa geuat ini atuh sedih nyeri hate kalau yo eta jelema sumping we ka jeung malaikat Jibril
Musa kunaon maneh jelema geus nyantrok rek tobat ka Gusti Allah kumaneh make diusir. Nah teu nyaho aya dosa nu leuwih gede tibatan eta. Dosa naon Jibril? Zaman wani ninggalkeun salat. Leuwih gede tibatan eta. Lain cina enteng, cina ge pan sakali cina 60 tahun di lembur amal ibadah. Ieu mah leuwih gede deui eta ninggalkeun salat. Tabagi sadayana urang dengan maafkeun. Eta kana salat penting urang sadaya, tapi teu cukup ku salat. Aya pateh di dama nu katilu wa yughayruwan wa mimma razaqnahum yunfiqun. Mata aya ngaluarkeun zakat, mata aya 3 ayat yang berturut-turut salah satu ayat ini. Ayat 3 ayat nuzilat makrunah bisalah sati. Ayat 3 ayat diturun ku Allah tapi selalu bergandengan. Artinya la tuqbal wahidatun minhuma ila bigharil ukhra. Moal ditarima nu hijina lamun tanpa nu hijina deui. Mun urang mah kudu datang salaki jeung pamajikanana, mun pamajikanna unggul mah ditarima, pamajikanna unggul tarima. No kahiji iman taat ka Allah jeung ka Rasulna. Jalma taat ka Allah nu badu balaksanakeun kabeh asal parentah Allah, tapi teu nyunah kana sunah Nabi. Eta kabeh amal ibadah kajeun saurang ibadahna salat deui pekat dempak tarang jiga 2 ontak teu sujud wae. Moal ditarima lamun teu taat ka Gusti ka kanjengna Nabi. Ka Nabi mah taat ka Nabi-na, ngan teu taat ka Gusti moal ditarima deui. Anu kaduana salat jeung zakat. Jelema salat Masya Allah boro-boro anu wajib nu sunah dipakai kabeh salat hanya ka zakat alias koret eta ge moal ditarima salatna. Sedekah mah luar biasa, miliaran nyodakokeun, fakir miskin digawe, dibagi kabeh. Nini peot dijamin. Anu gelok dijamin. Harta mah teu nyaah ngan darasa kabeh ge moal ditarima. Nu katilu mah taya kajebi urang nyembah ibadah ka Gusti Allah moal ditarima lamun teu bisa alus ka indung jeung bapak. Indung bapak mah nini Pak. Ieu mah indung jeung bapak. Kudu kumaha ibadah mah ka Gusti Allah urang penting dikir unggal penting duha tara kaliwat. Masya Allah puasa kuat baca Quran sering tamat. Maca sholawat kita tadi nyaan taat ka Gusti Allah 10.000 sapoe sabeudi. Kantenan ibadah-ibadah nu patali jeung Gusti Allah mah ibadah mah luar biasa. Ngan bisa alus ka indung jeung bapak. Mata laras panggeulana menta doa teh ka saha ka indung heula jeung ka bapak. Memeh ka kiai, memeh ka ajengan. Aya ajengan ditutur-tutur kiai diberi. Ai ka indung jeung ka bapak ngalalawaran. Pada rek ngaji indung geuring wayahna mah beda bagian jadi MC. Kade da moal ditarima ku Gusti Allah. Kade kaum pendekatan suci maka geuat memeh minta doa ka sasaha ka kiai ka mana wae pada saeutik jelema geuningan. Ka wali songo kadang-kadang ini ka pamijahan ngabulan ka Banten kantenan ka Cirebon teu poho-poho ka Madura bela ngagadekeun kongkoro mereka doa di ditu. Ari ka indung jeung ka bapak can minta doa. Ai ka indung jeung ka bapak teu bisa sopan. Dang didangu ku para wali ge kitu. Sedengkeun lamun jalma geus bisa anu alus ngabungakeun luar biasa. Kudu rengkuh salamina teu meunang celodok. Nangtung urang hareupeun indung. Kawas urang teu gong ka salaki nangtung hareupeun salaki. Urang keur ngobrol jeung saha wae indung nyauran bekaskeun sapunten pun biar nyauran. Kitu bae mah kaheula pun dagoan. Ieu teh rezeki-on. Tuh bawa duit sakoper. Cicing heula. Tah geus beak amalna naon. Tapi lamun urang bisa ka indung, heulakeun naon lagi indung. Mun urang ngadahar-dahareun meunah. Kana ti korok, ulah ka dieu baekeun eureun heula. Bikeun heula itu, bere heula itu.
rek mana meuni baju alus ulah ka dipake pada bang beli lah baju alus sabab jeung Nabi sing saja mangeuna ada harang geuna ngaliwat di corona geuna tapi Nabi ari manehna dahar indung teu ngadahar maka Allah bener naudzubillah min cacat dahar komo kecap anu mantak ngajikeun jadi eta di antara jadi mun alus ka indung jeung ka bapak dijamin urusan tu apa kali babarikeun mata kalau usaha urang rada sempit sulit kebata minta hampura ka indung minta doa ka indung kaduana bapak anjeun anu ngawinkeun anjeun alias mi mertua tutoa sarua dua anak mi kauna papa yang minta doa tetap ka indung heula duwi ka saha mertua ge sami dua anak mi kauna lamun jelema geus alus ka mertua rumah tangga pinuh kadamaian kebahagiaan tapi urang rumah tangga kudu ceuceut teh isi urang goreng dari mertua komo ngajual kongkorong itu apa nu katiluna wa bukala di alam guru urang sakepul ilmu saya ka guru ngabungakeun guru maka manfaat bari barokah ilmu na masa muda ngan goreng dan menjadi kan menjadi guru maya manfaat maya barokah oi pada angkat ibadah haji tak apa payura apalah ka ilmu ulah jeung ka bapa menayakeun bawakeun hiji urang sadana sing saleh kaduana sing loba manfaatkeun kana jadi ilmu ulama katiluna sing sering sedekah bade ku harta bade ku bacaan sok urang sedekah Gusti muga-muga ganjaran sedekah bisi dugi ka pun bapa jeung ka pun biar teu bisa ku harta atuh macam-macam kulhu teu apal yasin baca itu bisa kulhu yasin we tabal taeta di antawisna pembekalan kurang angkat kemana wae oge takwa ngan daripada haji mah hiji lillahi ta'ala kedua illallahi ta'ala katilu alallahi ta'ala lillahi ta'ala tujuan bade urang sadaya niat karena Allah rek ngalaksanakeun panggilan Allah rek bertamu ka Gusti Allah sing hade bertamu na di ditu sabab gagal urang bertamu lajang ledek atawa angin salah anu dibeduan Allah teh moal boro-boro libahanan mabrur jeung makbul moal dibekalan barokah aja nu kaduana ilallahi ta'ala menuju rahmat menuju hampura Allah menuju karidhoan Gusti Allah katiluna Allah tawakal ka Allah mangga Gusti abdi diondang ku Gusti sagala-gala nu mondang mah sadia kasingkur enak kadi diondang meureun disadiakeun naon nya mah karek susu jeung si herang leutik sagalana ge disadiakeun panibu bapak ini aja di amparan segala macam diberi dahareun disenekan kami mah pada acara bukan bae dari dekat tujuan ngiringan mah tak salah jeung lamun urang bener-bener geus hade tah urang namu di ditu sing tawakal mangga Gusti abdi mah datang di Mekah panas tong sieun tu panas Gusti abdi ngalaksanakeun panggilan Gusti Gusti lampu kuningan kana kemampuan abdi tapi malilana ge di Cimacan nyuhunkeun hawa Cimacan bae abdi mah Gusti tiris di Madinah nyanggakeun Gusti tapi ka Madinah lain rek naon abdi mah Gusti kuningan kana kemampuan abdi tiris Madinah dari disampeurkeun ku abdi mah panggilan Gusti terang kana kemampuan abdi malila ku Gusti di Cimacan nunkeun hawa Cimacan bae bisa raos-raosna sok insyaallah panas moal karasa panasna tiris mah karasa tirisna salilana dalam kebahagiaan lillahi ta'ala illallahi ta'ala alallahi ta'ala rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim allahumma ja'alhu hajjan mabrura wa sa'yan mashdura wa dhanban maghfura wa amalan sholihan maqbula wa tijaratan lan tabur ya mama bisudur akhrizna ya Allah minadz zulumati ila nur bi rahmatika ya aziz ya ghafur walhamdulillahi rabbil alamin bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin